Mitra Kaum Dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskin hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulnanya Caruking Najupati. Ia dongeng karangan Watatang ayana nincak bagian K41. Dongeng parantos dugi kanalika harita aki incon teh keur ngahadepan Mbah Sasmita Karawah Rizadaya. Eta Mbah Sasmita nafsuna luar biasa. Atuh kumaha terasna ieu dongeng mangga urang sami-sami hanca carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Najupati. Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka Sugri Kaum Dangu nu parantos nginjung serat. Atur sewun nuhun laksa ketika pingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bahet carek dina mang dongeng keun ieu dongeng cirang nyugemakeun hapunten kasuhun. Mangga atuh para mitra urang teraskeun hanca dongengna judulna nyaeta Rukmini Najupati. Sakumaha nu digambarkeun tadi ku Mang Jaya? Parantos dugi kanalika aki inco nuju ngobrol sareng juragan Sasmita. Ah, juragan we atuh. Nah, ngobrol ge imah ngobrol masalah nu aya patula patalina. Sareng aki incon para mitra sadaya mau patahan kalau Sasmita. Kumargi Sasmita ngaberung wae boga itikad hayang narogala ka Darta Sabonoroyokna. Sedang aki incon dinten teh ge para mitra nya ka Darta deukeut kitu landep atuh ka Sasmita nya kitu keneh wau. Mangga urang teraskeun ieu dongeng judulna nya eta Rukmini Najupati. Dina bagian K21. Sasmita nafsu ngagidir. Harita kincon tuluy nyarita deui. Yeuh, Mita. Lamun dewek seuri pasti disangka nying seurikeun ka ilahing teh. Ngan hate mah hayang seuri ku ngadenge kekecapan ilahi. Make nyebutkeun di loli mah ku si Darta. Cara kitu teh jeung dewek mah sarua wae jeung si Udon. Atawa si lain ditengah ka si Darta. Lamun kitu kadeuleu atawa kadeunge ku sorangan sokomo bari dewek nyaho perkara si Darta boga kalakuan nyimpang tina dari asar agama jeung dari agama entong ku ilaing di beresanana ku dewek langsung cing atuh Mita geura leuwih ilaing dewek ulah rek ngalajur nafsu ngumarah-marah wae geus meujeuhna ilaing kasebut geus kitu kuis lilir atawa eli kalawan bisa mijeun adat nu katukang-tukang diganti ku kalakuan nu balik nu madak nyalametkeun kana diri sangkan hirup aya dina kasampurnaan sabab sakabeh manusia kaasup diri dewek moal langgeng hirupna moal langgeng cicang dicicing dina hiji harkat jeung martabat bari tina kituna eueuh nu nyaho kana akhirna hirup iraha jeung di mana atawa ku jalan naon urang bakal pegat mati dina geus pegat mati. Kalawan air jero kubur naon baris di bawah ku masing-masing cik. Aki incon ngawawadianan ka Sasmita. Yah, ternyabit-nyabit urusan alam kubur jengguling ngawang lah. Masih kena hirup, ceritakan manu ayah weh urusan hirup periroge lah. Sasmita ngabadir semu cici. Nya, urusan hirup teh mah Sasmita. Tapi kudu dipikir, hirup teh bualana. Mual sama barang ratus tahun dari umur ilahin jeng dewek teh. Cing atuh Mita jajauhun bisa nyontohan kena jalan balik. Kanungan ora. Malah sakuduna maka sebut jalan magis kolot disebut legok tapak gendeng kali. Binuku pengalaman jeng luang. Sakuduna mah payus mere contoh nuhade kabaludak. Lamun boga kena anak mere contoh hade. Tungtun kena jalan kasampunan hirup. Sing asal ngapi ngajarin mah. Sing asa ngadidikna sareng kanu jadi anak kasebut anak anu soleh anak nu berguna engke pikeun nagara bangsa jeung agama sabab tadi di aya paribasa teng manuk teng anak balaku kunjungan uyah mah teh saruhul euy Mang Jon ya kuring sajauh-jauh ti tanah Cibeduk datang ka tempat lain rek ngadon mental dipangdawakeun. Lain lantung tambuh laku, lain lunta tanpa seja, lain kairin kuciki. Tapi kuring ngandung maksud nutang tu rek ngayakeun balitungan pati jengaran si Darta. Si aki-aki bohabut. Manusa tegableng kekenyos. Manusa kagableng. Cucuna, cuman taga. Kumawalingan yaya anak jeng komandikan batur.
Nu matak teu berlobat catur tanpa buku. Kadenya aku kuring asa atel yang celia. Sing sumpahnya. Sanajan kuring teu dibabatahan ngarti. Kana usah ngalilik anak mah kuring sekolot aduh. Eh, kilang gitu lain aku kengis ngarti. Aku kengis kolot. Tapi mana buktinya? Jelma nu ngakukeun geus kolot teh mana buktinya? Yeuh, Mita. Ari jelma nu ngakukeun geus kolot, tur ngarti lain kitu carana. Sing titiring ti sing hade tata basa, sopan santun, sing adab sing ayab he makarama, kasa sama manusia deui. Sing lahir aisan, sing ladung kandungan, lega sampalan. Namun nyarita kudu diungang-ungang heula ulah janji perenung. Ulah janji beka pipi. Ngakukeun geus kolot tapi malarat ku tata krama silaing meminta. Balah. Masalah bacatur lah. Jawab si bener kamana babalak si Darda. Geur ini kadayeuh cek dewek. Kapan tadi geus dibejakeun kareupeun hilaing ku dewek. Pira ku teu kadenge. Da hilang teh teu budak lain. Tembal aki incon ku ayeuna si ganu nafsu. Ya. Lamun teu daek ngamejakeun usatara basna, ayeuna kuring rek unggah jero. Nah, ieu teh imah ilaing kitu. Magarek diunggahan sagala kitu patut. Ulah lalawa sia unggah ka imah batur tanpa izin tinu boga imah teh. Oreng kasebutna tah teh bisi nyaho deuh. Engkeng disebut culangung, beratnya dianggap rek ngajahat. Nah, ini ngerek ngerah lamun disebutkan unggah ka imah batur bari dianggap ngajahat. Gagabah naker hirup teh. Mungi asa ngena aing teu ngena deungeun. Teu diala teu dionang adon ngadatangan pidora kaeun. Rek nimulkeun bibitul wujud. Hidung lurus si lain desa bina. Tong rasa manis lain janda kene hideung. Turheus ku pangarti lebel ku awane. Asa aing panggagahna pisan asa aing pangjagona. Dikira si lain wae nu gede wawane sugih ku pangarti deuh. Batur ge aya nu model si lain bua aya nu leuwih di si lain. Luhur ilmu jemar panghabisana. Teu beunang dileuleuyan teu beunang disabaran ilahi mah. Ngomong janji palindung we. Hari disebut jelema teu hideung mah atawa jelema nu malarat ku ngucapkeun istighfar moal haek meureun. Sok rek kumaha pilakuan ilahi ayeuna. Rek ngeunah rek teu ngeunah ngadenge kecapan dewek kari terserah ceuk pikiran sorangan. Lamun ngeunah jeung kaharti geura unur di dieu. Lamun ngarasa teu ngeunah teu ngarti prak laksanakeun niat ilahi. Da moal ngejahat atuh dewek oge. Ngabela hak jeung babeneran mah deuleuh. Aki incon para wargi setengah nangtang. Muntup nguyup kana wawanen pasasmita. Sigana teh para mitra terisi tegimir. Tegedag bulu salamar. Cek paribasana moal umut kalinduan moal kedag keanginan. Nying hareupan pasasmita jeung anak buah natiduan. Nuker ngajarga bari nyerekal perah bedug. Tunggu ke bahasa ya suawan gitu Mang John. Hayang seuri kuring mangadengeun lagi. Gimera we ngaladenan lagi atuh. Sieun aya ngabasakeun ka dongdora yeuh. Boh ka diri kuring, boh ka diri Mang John. Lamun kuring unggul pasti disebut ka dongdora rajin bisa ngaragragkeun lawan geus aki-aki. Lamun kuring ragrag kana pasti Mang John disebut ka dongdora rajin bisa ngaragragkeun kumaha satebak. Ngomadak percuma ini lagi Mang John. Di mana si Darta si bau tengik balik bejakeun ku Mang John. Sing iat nangin di cekuring. Ulah ngena-ngena. Iraha-iraha ulang aduh harapan yang kuring. Guys gitu lah. Omat bejakeun ka si Darta sakali deh. Gitu Mang Johnnya. Pas Sasmita ngajengkat terus ini. Dengar rewet deh ku sabelah mata ngabeng beos kawetankeun. Dituturkeun ku anak buah natiluan bari mawahate asa seueuh. Dumeh nurek didatangan nyampakeur eueuh. Atuh aki encon sajroning keur nyerangkeun teh kanu arinit hatena mah ngagerenang kieu. Yeuh, nyurus tunjung ka walak si Sasmita. Panataan we kawas nu heueuh aing jago teh yeungeun. Dikira aing rek miris kitu kunu kitu patut. Dasar manusia nu deukeus ka setan. Weh, rasa di kemanusiaan deh. Komo geus jadi unggang-unggang. Ngomong deh, janji pelendung, janji buka pipi. Suka dari terus ngajajal ke aing, orang yang kalah kamu antong si sebul deh.
Tepuk-pukuk, ngadun rek maragat ke nyawa batur ni tetua terdosa. Anak-anak, nang itu lega je. Pantas malodara jadi satu najis ke kelakuan kawas satu. Dilulu yang jelain sadar kalau kepanas otak ke sewolak. Meninggalkan cacing jauh kain, peksia. Labung kadengi atau kadel sidar tangan job laku sia. Udah ngajar kumaha del aing nu baris nebus patina sidaka. Kunaon si Sasmita desanya? Beki kolot asa beki nyucul be kampi ka sabeleunde. Ngomong ka mana karep siga nu murtad. Siga nu rek hirup samodel orai megar. Teu ngarti yen hirup sakabeh manusia moalangan nu pasti bakal pindah alam ka alam barja. Pikeur manehna mah siga nu butek we bari teu rumasa bisa kumalenang di alam dunya teh kersana Allah. Nya anjeun Sasmita teh kalangsung elingan anata si badul teh. Alhamdulillah nuhun Gusti. Isim abdi masih cenah dipasihan kasadaran emut kana unggalan istighfar. Muhartosna isim kuring teu kagoda ku pangajak setan. Dong pami isim abdi teu emut kalinya makana tang, tos isim abdi midamal hiji itikad. Mun teu dipilih do ku Gusti. Ku kitunya mugi-mugi we nu ngaran Sasmita sing guru-guru sadar. Sing guru-guru eling urang ngabreung ngalajur nafsu umat amarah Gusti. Kitu gerenteng atki incon terus unggah kalawan panto ditulakan kuruyung malah kebat ka dapur mirun seuneu rek ngaliwat atuh kitu deui Sasmita jeung anak buah nanu opatan kebat lumampah maluruh Mang Darta sabab Sasmita boga kayakinan pasti aki incon ngabohong majarkeun Mang Darta keur indit ka kota Balangsiar. Memang nya aki incon ngabohong kitu sotena ngajaga bisi Sasmita neneangan di wewengkuan pasir Cilintung. Sabab aki incon geus bisa nguji kana pasti lamun Mang Darta tepung téh majeng Sasmita bari Mang Darta aya hate pikeun ngayonan moal bisa kuat sabab Sasmita jelema geus nekat diwuwuh cukup pangalamanana dina bab kajahatan. Ari katamah-tamah para mitra pas Sasmita ku waktu ieu ngabogaan hiji pakarang pusaka pamere ti aki Komet guruna nukung si tarung jeung aki Jatma bapana Sasmita. Kumaha atuh akhirna ieu carita? Nah, pas Sasmita bisa tepung jeung Mang Darta sareng kumaha saterasna kayang aki Komet sanggeus tarung jeung aki Jatma? Oge kumaha kaharipna Sasmita? Mana para mitra sadaya ngaso heula? Ngaso. Ngaso, ngaso, ngaso. Para mitra kaum dang. Caturkeun para mitra saurang aki-aki wanci magrib hari tate. Sadatang ka panganyer kana teh para wargi sadaya gancang dibaruru ku opat urang lalaki nu keur marejihna sarasega awakna. Sadeng nu saurang deui pangawakan penaek DDP beuteung buyahnya. Aya rita siga nu keur reuneuh bulan alawi. Si horeng aki-aki nu kakara datang tajalian aki Komet. Atu barudak jajakan opatan tajalian muridna. Sadatang-datang aki Komet ngajemprak ke dina tepas terus nyingharipan di singharipan ku muridna limaan. Amekan ngahega kesa ngoprot kawas nusasmani. Pok nusa urang nu pangawakan DDP katelah si oseng. Jelema tukang gede banyoa tukang ngalohong tumanya. Ketakna samodaya si sebul baheula lamun ngomong teu waleh jeung sempal ka piguyon. Hihi, hayo, tak kok wah tak kok kak wayau. Eta si aki miring hapra nyugi tu kunaon dia. Ina guanjing. Silaka kolot uing. Kok lain. Kunaon dia. Si waseng alak ilik kena benget aki Komet. Montong sembah kapi guyon siya bunggerin. Tuya nyakar siya kawas lain kolot weh. Aki Komet amak malah nyiluhan segala kasih oseng. Wayau. Kok cut. Kok cuy. Itu si aki ngadu nyiluhan kau ini. Ditanya sebenar-benar kuing kok cuy. Kudan aduh. Mematak piang riwangin weh. Cari takut itu kau ini kok cuy. Dewek tidak semangih kadengin adele baru dakai. Sya umurnya nyungun hulu. Kakara makin ngerasa ribu. Ngayonan aki-aki nungurna salurun di dewek. Aduh. Baru kaki tetas salur. Jeng sagi, jeng saha. Urang mana manusia nabai jakin kau ini aduh. Aduh. Kanyeri aki saru hajing kanyeri uing. Kadengar lagi seru aja ketengah uing. Dikok cuy kan kuing malah kanyaan. Sumpah nanti aing mah. Sing sumpah ki. Sewa seng ujung-ujung nafsu. Pok batur nasa urang katelah arja untumanya.
Jeung saha ribut tegi? Arjaun neuteup kana beungeut aki Komet. Nu keur ngalapan kesang dina beungeutna ku tungtung kampret. Tumadak jeung bapana si Sasmita deuleu. Baru ku bapana si Mang Sasmita. Oh, ku saha euy atuh Ki. Lain. Bapana si Sasmita bener. Sadayana mah dewek ini teh euy rek marnamanakeun kana beja majarkeun ieu si Sasmita kahuruan. Tapi kabarang-barangna leutis kare. Barang tepi kaya munya weh mana anjur. Kali barang karakna weh. Geus hidu dewek nanyakeun ka tatangana. Heuh nanyakeun ka dumukan si Sasmita anu ayeuna. Nyacuk tatangana teh balik. Ngilu-ngiluruk di mah hidung bapana cenah kitu. Tidinya berenyang dewek ini. Saung karunya kariku dewek rek disamat weh di dieu. Jeung dewek kabadan harita dewek jual ti bibir imah kolot si Sasmita. Barang mereka harap dewek ngadengin seorang aki-aki ngomong karena karep. Kalawan atrap isan makai basa-basa kukubuk nangtang-nangtang ke dewek. Majarkeun dewek dukun gelo, dukun palsu, tukang tipu, dukun gede wadul, gede rahul, gede bul, dukun lindu, penyakit batu, lah macem-macem weh. Ceritaan watak cengin akan hade. Ngamuing-ngamuing juga aki-aki kok cuya temaki. Gas hidup. Tulikan kisah tulina. Kumah akan dituka diena. Waleh, disilai ngomong deh siap unggeng. Kau selagi yang pisan, kau selagi ngomong jengkolot weh. Maka aturan ku maka dibuka diri segala. Si doma siap. Arjauh nama. Di, itu si kok brut, Nyaksan ga uing. Ayah. Poinnya di sini, ini jol-jol itu jol iya. Ayah ngena, iya weh, napsan ka uing je. Jol tadi si kawista, ada tipu ujang ka uing. Nisan itu ke dewek sabener-bener nanyakan kumaha carana sangka jelang bisa disebut mulia. Apa cek uing dia ngejawabnya cek uing lain kumaha. Cek lain dia namun jelang yang disebut mulia. Kudu ni upan bujul hayam pan matak tulis kasih apa lehen waing mah. Kok cuy. Udah memang nyaloy. Gitu jelang yang disebut mulia kudu ni upan bujul hayam. Jadi namun hayam di upan bujul ngasok kunyem. Kunyem mulia. Mulia gitu deh. Jangan ingin menincu ya. Sioseng cecengiran matak pita kehelen. Dan yang si doma kau setiap hidang si doma Indonesia. Si duk maki lah. Kawista nyentak cap si oseng jempe. Sirah nama lenguk. Si duk maki. Pok nadai kawista nanya. Uyuh kakak lah dewek mana nyakuin kasih mita deh. Sekiannya cegelek teh, dari aki-aki nu ngomong di jalan teh saha minta. Kadenge ku dewek meuli ke sobana keur make nyebut dukun bau tangi. Dukun tukang dibu saga. Karek ge ngomong kitu ujug-ujug jalan teh jero aki-aki pasesaanna ieu teh mangi teh luncat. Ngababukeun itu, geus itu bener dewek jujug patutunggalan. Jeung ngasili babuku itu gaduh. Kikikiranan ki lamun teu salama dedengean bieu cek aki. Nanyakeun ngomong di jero imah teh bah mita. Nampak minta kerajak itu. Kawis tanah tiup dari kena benget aki Komet. Tiap ugu weh aja mah. Siapa nanya kesian waktu dewek kertarung yung bapana si minta oke. Tumisa tuh nyari ke bapana. Yah. Buru-buru malah si jeng nangap weh. Numadak lamun isu pageto si minta kadia ku dewek mua diaku dei. Semalah parabot nudi injem kumanena ku dewek dirawatan dei dewek. Ih, hari cekuring mah tong ditunggukeun manehna ka dieu, Ki. Duh, hade susul we ka ditu ku kuring barengan. Saha ditunggukeun ka dieu mah? Bieung ka dieu, bieung henteu. Komo kitu aki tos tarung jeung bapana. Tuh jana keur jelema teh nya. Kan jadi guru kitu pa. Patelak jeung bapa ge lain kadua nyarek atawa misah, lah kasigan ngabawa tohan. Mamajak nang jeung kuring lah urang susul ka ditu ka imana, Ki? Kawista mang tenginakeun kalawan rada nafsu ka Sasmita. Moal rek ngidung ajurag euy. Ka Sasmita euy. Pokna nanya ka babaturanana kalawan dijarawab pada nyebutkeun milu. Kumaha sih lain ngomeng rek milu? Ya, atuh piraku euy. Dewek ngagep tuhur mah Sasmita. Yo, tomboro ning ngituk bageto. Ayeuna ge lemah burung singkil dewek mah. Dikira si Oseng rek murungkut moal cuy. Cuy. Cuman mah tema si Oseng teu weleh jeung heureuy lamun nyarita teu weleh make jeung cuy bae.
Ngaso heula para mitra ngaso, ngaso. Para mitra sadaya, harita si Arjaun tuluy nyarita deui. Kumaha duki kira-kira na rek susul wae si Sasmita na ki? Atawanya kukuring wae atuh nu mah warudak ti dieu. Kukuringna sateungeun atuh ka kolot kalah ka diantep ku anak buah bari si Sasmita ku aki dipikanya pisan. Kalau dibere barang pusaka nu ampuh, akhirna kitu sarua jeung nu di asli pulang sengit ti. Teu jauheun atuh kana nyarek mah atawa matak naon misa-misa atuh. Ulah ngadon siga nu dibobotohan ieu mah. Cing kumaha pamadegan aki? Nah di dinan kuring susu Sasmita Arjaun milumang tengenahkeun. Lain eh, eta kira-kira nasi lain undupan gitu yang harapan namun si Sasmita amak. Ya, nah mah kita undupan sagala tu kibarin oge. Itu jelma, kuring jelma. Itu ngalap ilmu ti aki, kuring ngalap ilmu ti aki. Itu ngadahar kejo, kuring ngadahar sangu. Namun bedanya atuh mun kitu kuring ngadahar sangu itu ngadahar batu kakara kuring ele. Kuring soak, kuring niris, kuring siun. Beda camanannya tersebut seluruh di kuring. Mau dipakai ukuran ku kuring mah. Sok sana jan luhur ge mau diterajean kuring mah tuki. Temal Arjaun ngebrehkeun kawani pikeun ngayonan pasasmita. Ya sana jan kuring ge mau muring geus atuki. Kawis tamairan celengkeung si Oseng pipiun ngomong. Dikira uing geus siun. Regedag bulu jamar moal cuy. Si Oseng kudu mundur memeh perung mah. Ngejat memeh berat mah. Ya cuy. Kenaon si Oseng mah diajar gerak kasir nyungkur. Bogoh ngajol ada kudu jicir gitu mah. Teu aya cuy. Nyari sakira-kira ilai ngunduban mah bener-bener aya kanyaan ka dewek tayawayana. Ngantong kuah iya sababnya dah kabulit. Kajin isu keungkuhan kebeting silain sarawaya rek ini dimandian hilaku dewek. Namun di lokat yang di lokat sangkan segala raraget mu aya dina awak ilaing bareresih. Ngan peupeu jeuh lamun geus tepung aduh hareupan jeung si Mita. Ulah ujug-ujug ngayakeun serangan sajabar ti kitu ulah seuleudeung deuleuk. Kumaha tuh ki pangdeung teh di manjian heula ku teh coklat. Ye, nyar si kebo sia. Meunang wala keneh geus bonge. Lain di manjian ku teh coklat rek di lokat ku dewek deuleuk. Nyaho si lain hargana di lokat. Di kuku bae tu nyaho mah teh mah si Oseng meni kesit. Naon hartina di lokat sia? Hartina di lokat sarua jeung di ruruan. Yeuh, dasar belegung si kebo sia. Lain di ruruan hartina di lokat teh sia belegung. Dibersihan hamar raragan sia nu dina awak ilaing laleungit teh. Eh, nya kitu ge sarua keneh we tu kinon bedana lah jeung di ruruan. Yah, kumaha sia we deuh. Yeuh aing ngomong jeung sia mah. Cerut aki komed dulun tuluy ngalewas harita reka tampian sabab geus reureupan matuin atuh murid-muridna tujuhan ting ngalewas baralika imahna sewang-sewangan peutingna sabada aki komed ngamanian murid-muridna di pipireun imah kalacak unah ka imahna ari muridna mah teu lila ngobrol terus baralik deui nganu aya lintang ti Arjaun jeung si Oseng manehna unggal peuting sok ngenong we di aki komed. Sana janggis nyedek kapeting oge bari di luar gesimpe comre. Ker aki komed mah para mitra. Si sinarion dina peting harita asa jararauh pitunduhun. Angur ngajeng-jeng we sorangan di tengah imah bari ngelepus udun padudan. Dipikir-pikir asa beki kapikir dirasa-rasa oke sabuki karasa. Timbu nyeri kunu jadi murid talayan ku Sasmita. Sabab salila Sasmita ngalap ilmu ti aki komed. Kacida dipikanya ahna. Tapi ku ayeuna keur aki komed ngarasa malik keuheul salah, malah asa nyeri dumeh tadi disebut dukung tukang tipu. Dukun tukang mangaruhan kana teu bener. Ku aki jakma bapana Sasmita teh. Atuh gerendeng aki komed ngagerendeng jeroin dadana, bari ngudaran ikat ditamrukeun dina lahunana. Ngaso heula para wargi sadaya ngaso-ngaso. Mitra kaum dang, harita para mitra aki komed dulu nga gerendeng. Nyaan jadi aing bisa umur lumela. Asa kakara inung ahina ka aing. Sika sebelan desya,
Ayah tinyangka teu bener ka aing ceuk bubuy si Sasmita si aki-aki congcorang murus teh. Majarkeun aing dukun palsu teh, dukun tukang tibu teh, dukun tukang waruhan teu bener. Sarua jeung nincaku ta si Bedul. Padahal iraha aing ngaruhan kudu teu balik ka si Sasmita. Samaya ku aing dididik sina mah balik pikir, tina teu balik sina balik kalakuanana. Kalawan ku aing dididik kana bapa agama sagala. Aduh aing tadi kaditu lain rek ngajak ribut aing mah lain rek nyeun bibit rurujit inung rusuh nu artina lain aing rek ngadon sili jaja sili ala nyawa aing mah rek ngalongok si Sasmita bari rek sina ka dieu sabau ngadenge beja imah si Sasmita kaduruk. Nah atuh hari datang kaditu ngadon nampa caritaan numatak teungeunah kana ceuli hayah kadenge ti bawalak bubulut si Sasmita. Hari katama-tama ayang si Sasmita kalangan jedog isi dengan bobotohan. Aing tadi lumpat sodenan. Lain pacunang, lain teuntupan ngayonan pepana si Sasmita. Ngan aing mati luas kudu mahala nusa tunga mahluk usdi. Ongkohku agama jeng dari gama gitu dibenerkan. Manusia maralgat ke nyawa manusia deh. Tapi sabalik naita bapak si Sasmita. Kasebut gisnya dekapikun malarat kuda dasar kemanusiaan. Malarat kuda dasar agama. Bila mulain di sadar te ingat ucapkan istighfar. Yah, si gana. Tadi dia mau hati ngacopra ku ilmu aing. Nanya etawe pang na aing gendak lumpat. Seolah-olah ngelahan maneh aing de. Nan iwe aing matengen hari te disebut dukun tukang tipu. Tukang palsu segala. Na aing de dukun gitu. Akhir nama baru dakwe. Nunapsu nama keke-peteke hayang ngajorak si Sasmita. Hari dicarek marak sawai majarkeun teungeunah boga kolot dihina. Hari dijurungkeun poe isuk sok sieun aya nu cilaka salah saurang. Dipikir-pikir malah salah aing keneh make bebeja ka barudak itu. Sarua we jeung ngahucuhkeun kana kaributan. Kitu dina gerentes hate Aki Komet. Ongkoh ngarasa pinginah ku bapana Sasmita. Kalawan ngidinan muridna rek ngajorag Sasmita. Ongkoh ayeuna ngarasa kaduhung ngajurungkeun sabab nu dipikirkeun ku Aki Komet sok sieun aya nu cilaka salah saurang. Akhirna mah para mitra sadaya kuniang Aki Komet nangtung tuluy ngoloyong asup ka kamarna goledag ngedeng nepi kareupna sare sedeng si Arjaun jeung si Oseng. Tibada magrib oge geus tinggaluhur karerek di tengah imah ngararengkol ngaradu tonggong. Waktosna sae para mitra. Dwi kadieu heula carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagipati. Mang Jaya sapara kanca ngaturkeun nuhun mangga wilujeng kantun bae ka sadayana permiyos.